aman. Oh, di mana yang terang ya soalnya ya konsultasi nikah sareng Mang Aman. Oh, mohon. Oh, gitunya. Terus saya dia nikah. Mohon. Nikah teh. Surat. Umat to balakum minani sama. Kan umat to balakum minani sama asna surasa waruba. Hei kodok hararawin anjen anu pikaresep ku anjen direng-rengan awewe mas nah lagi dua wasuasa ektilu hegai mo baru mai opat hegai asli gitu. Jadi nikah teh sunat nikah ku sunat sunat enak kan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nikah teh kurang ayeuna naon jadi cikolot teh mah kudu pindah cai pindah kacai jadi salawi kadaras jadi saloga kacai kudu daek mani kadaras kudu daek so salat nah, gitu nikmat nikah ada sok nikah sunat nikah ah pas 25 tahun bapak sunat kita nyaman diman sunat nah kan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malah dicari osken dengan ayana mudah-mudahan hayu orang doakan di pengantin yang diman pernikahan mesin jantan sakinah mawadah warohmah sepertos ayana pernikahan kangjeng Rasulullah SAW kasar iya seperti ayana pernikahan salam Siti Mulae pernikahan mbak anak tadi ngambil Adam kak babu hawa gitu hayu sadayana urang makeun ieu mah di mana aya sing ayeuna naon sakinah wadah warohmah pernikahan amin ya Allah alamin malah disunatkeun cenah Mang Diman bila mana urang malam pertama disunatkeun urang salat sunat heula bah wakah gerupak gerepeng oh lah wakah nya lah wakah urang eling heula mun eling heula maka budakna ngawaris karena Yusuf Aina ngawaris Yusuf karena pintar gitu ngawaris karena pintar gitu eleg heula juga belum pada harus apa gitu gua bakal langsung capcus gitu oh capcus ya mana sholat sunat bismillah bismillah gua baca nanti Allahumma non jadi ini ya oh iya non jadi ini Allahumma ada bisa itu kalau itu nantinya nggak gue sing-sing diraksa di ayana golongan setan jadi maksudnya aku udah bacaan teh bila mana lah udah kita bacaan kita kurang tuh kurang pemajikan kita setan teh ngilu mohon ayana numpakan pemajikan gitu. Oh sekali gitu hati-hati, hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim malah disunatkan nya namun bila mana orang kesekar ngemprenggen mau dimana mencek berudah berada pas tarik bucat lah nges pula aku udah bacaan gitu. Udah bacaan kemana? Allahumma ja'alna wa dhurriyyatina wa la taj'alna wa iyyahum min ahli sari wa doir Allahumma hi Allah ij'alna muga ngajadikan mesti di turunan abdi dan mencela itu mah icimani abdi teh mesing aina turunan budak teh mesing jantan ahli ilmu jeung ahli kabagus amin bila mana ai kepengen eling heula geus eling heula da tungkus kan alus nama salat sunat salat sunat lah ulah ka langsung ulah ka langsung ngeunkeun gitu ulah langsung capcus kudu eta eta kitu pas ari kabar urang babacaan la Allahumma ja'alna ala eta wa dzurriyyatina min ahli ilmi wa huwa ja'alna min sariwa doya yeung deui bila mana lamun ari kitu saki luar awe ti di hana ulah di luar awe berarti di hana sunat apa iya deh tah si punggung awe si punggung awe kenawan ban bantal alus nama cina asup nasana kesorangan mong diman oh kesorangan ya ulah kelengen sunat digesek-gesek lah oh gesek-gesek lah sama lo chat deh. Ada sok ayeuna
saya teh ternyawa ya mun era mandi ku pintu haya ku mah hukum lah ya alhamdulillah mengalami era ku pintu haya kan aduh sapotongnya aduh sapotong sapotong dan ku mau baca anak pan babeca anak ayeuna adus mah kumaha cenah mang diman coba yang naros sama atuh bisalah ada sil akbari akbari ada si junubi ada si junub lah gitu oh junub anjamihi panya anjamihi anjamia badani cina lamun adus sapotong mang diman adus sapotong sok kumaha ieu gawe tugas lah aya tugas anjamihi an ba'di tak kira di an ba'di al badani amun tadi pakai pakaian jaminya Alhamdulillah kita ala gitu kan kade ingki kudu dituliken deui alus kabe disempurna ini eta mah bila mana urang lamun era kusaha kumi toh gitu ya geus kitu jeung pamajikan ari sungsung ya aduh ah kadang deket ka subuh di bogor kumaha kemana misalnya kasih suka atau kemana kasih suka itu aja di sana gitu bisa lah kita ayah karung sohar ayah kata pangan bilang bilang orang bade naros di manaon mang di mana ieu? Kieun di mana teh terang ieu kana adab-adaban. Adab-adaban ka pamajikan. Di mana urang kagawa nyeres spesialis? Ya, mohon logika. Kan sesuai dari kitabna gitu. Da ieu mah keur maju nya teu ka nanya kitabna. Nuju maju nya bisa. Ahmad ya meureun ieu. Adab-adabannya mang di mana adab so, coba. Maksudna adab-adaban kumaha eta teh? Adab-adaban ka salaki pemajikan. Aya pan aya adab-adaban teh ayeuna salaki ka pemajikan, aya pemajikan ka salaki. Saaduanana we atuh. Kumaha lamun ayeuna ngan lolobana adab-adabana pemajikan ka salaki gitu. Ari salaki ka pemajikan ayeuna saperti kieu mang di mana dasar pertama sabab awe bisi hayang menang ka alusan kanu jadi salaki tah eta mah urang awe dan baseng kah tak eta laknatullah menghadirat Gusti Allah itu bila mana gede komo lamun sabisa-bisa mamang diman pemajikan ulah sena gawe kudu cicing kudu cicing kudu cicing di imah nyadiakeun pamajikan sabab paur ayeuna kasur kana golongan da dayus addayusu haramun antabia surga jana wajana dayus teh haram asup kasur ke surga. Jangan ke surga. Oh, sarua berarti nya. Ayu alus nama. Tapi mana naon mohon. Tapi lamun sakira geus bisa ngarasa ada mah yang lain pada geus aya nu tahu. Kitu nya pulang di mana. Wah, mun aya hobi ieu, ieu mah hobi manehna tapi ngasilkeun duit. Hobi tapi ngasilkeun duit tah. Mana asa minta izin ka MT gitu. Oh, asal ikhlasnya. Heeh, tah eta kan anu Dayus. Dayus. Jadi mencintai tanpa memberi memberi perasaan. Gusti Agung. Bertepuk sebelah tangan cek zaman aya namanya. Urang ayeuna kudu pisan ngelmuan mun di mah
rumah di kampungnya. Namun ayah nama siapa neneng? Ayah nama Datos. Jadi kewajiban Enon beres nak bebek? Bebek. Ayang. Ayangnya kewajiban ayang itu enam. Udah pino begitu. Ayah nak neng? Ayah dia nyebut non ke pemujikan? Ah, naon weng. Wengnya bebek. Bebek terus jadi milik AA. Ayah nak kedah nurut. Kumaha di parentah gitu. Udah bisa ngemuan bisi ayana. Ayana kedah seueur-seueur kitu ka mingunan neng. Aya mingunan kita mana ka madrasah. Sebab wajib neng kitu ari talab ilmu. Talab ilmu tari dotun ala kulil muslimin wa muslimat. Ari talab ilmu teh wajib ka setiap muslimin muslim. Atau saminggu sakali. Rutinan tiap lima. Jadi urang kudu bisa ngemuan. Mahawe di situ bisa adus gitu bareng adus pepetan akhir aku aja adus emangnya percaya dan